alipun tanpa ulah wakan dina sholat, ulah wakan dina maca Quran, ulah wakan dina puasa, komo ibadah haji mah. Jadi bagi orang itu jalan raya. Pas ada yang kita berbedu di musola. Jadi tak berdu saudaranya kan Pak. Di pokoknya jangan keluar. Keluar ada Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kapan musola ayeuna mah geuning Pak masjid rata-rata terus aya sampai keran gitu. Beda jeung baheula ya, baheula mah geuningan tihangna ge make awi, luhur make hadeung, gigir make bilik, harapna ge talumpuh awi menang belah. Matak kabubur mah baheula mah teu saeutik aki-aki balik salat datang ka imah reubah cai mah. Cek si mah abah sia kumaha make ceurik balik salat, aing kejepet di musyola. Padahal keur diuk di antara dua sujud beureuh talumpuh didiukan ku jelema loba ngareket muka, nu si abah geus lair nyompor sikina hiji ka. Ayo udah kapalerian, kalau pun geus rapat manteng, iye aing kejepet. Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rahmat Allah, berkah Allah yang terkucur ke dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyyuna wa habibuna Muhammad, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ilman 'allamahu wa nasharahu aw waladan shalihan tarakahu aw masjidan banahu aw baitan libnis sabili banahu aw mushafan warasahu aw nahran ajrahu aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaqu min ba'dil mauti. Al-mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kasepuhan, tokoh masyarakat, khusus anu aya di wilayah Ancol,
umumna sadayana nu hadir di naungi ieu hapunten teu disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan pengirangan rasa hormat serta tahmid piparos kasadayana dipayun urang doakeun heula mudah-mudahan guru-guru urang suku-suku urang sadayana sing dipasihan panjang yuswa Allah Subhanahu wa taala. Kasihan sehat walafiat ditambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat amin. Akhirul kiram pimpinan acara tehilap kapan rapat-rapat pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, bil khusus ka sohibil musibah yatana keluarga besar almarhum al-maghfirlah Abah Haji Salihi bin Abah Haji Arfak. Doakeun urang mugi mantena pupusna husnul khotimah, dihampura sejumlah dosana, diangkat derajatna sehingga lebetkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Keluarga nu dikandungkeun sareng jamaah sadayana mudah-mudahan sing ditambih katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala tur satrasna tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah supaya teras tiasa ngintunan kasayang ka almarhum sareng mudah-mudahan urang bejantan jamaah sadayana sing ditambih kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun salam betata kahormatan dina agama urang nu mulia, urang sami-sami muji syukur ka Gusti Allah alhamdulillah sabada kabari ngalaksanakeun puasa sabulan suci Ramadan diakhiri nyatana ku tanggal hiji bulan Syawal ngalaksanakeun Idul Fitri. Mudah-mudahan ibadah puasa urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sareng nyuwunkeun ka Gusti Allah urang hoyong dijantankeun golongan jalmi muttaqin, manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus dijanjikan Gusti Allah bahwa al-jannatu 'indatil muttaqin, surga Allah diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana kanthi Nabi besar Muhammad, tekakantun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nu janten umatna sing kenging syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil kiamat. Hadirin wa hadirat rahimakumullah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring ngadangu kabar bahwa almarhum tos ngantunkeun alam dunia kirang langkung 3 dinten kapengker. Kumargi nusok ngajajab abdi ka wilayah dia tiap wengi tiap siang keliling pamiaya ulama alasan dia teh pun alona almarhum di Bogor nyata Pak RT Ahad. Nah kemarin mantan nyarios yang ngaji abah tos daya yang orang doakeun ya mudah-mudahan si husnul khotimah dijantankeun ahli surga Allah Subhanahu wa taala. Hayong disilaturahmian saur di nawangian tujuhna mudah-mudahannya si kuring atas nami keluarga oge ngahaturkeun ribu nuhun hajamaah sadayana tos ngarojong ngabantos dorong-dorongan bikin almarhum. Mudah-mudahan para jamaah sadayana sing dipanjangkeun yuswa bari sehat walafiat dibarokahkeun di dunia dugikeun ka akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, cerita tentang kematian hubungan dengan masalah kehidupan manusia, bahwa semua manusia yang dihidupkan Allah pasti akan mengalami mati. Karena atas pasti didadawan Allah di dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh anu bernyawa bakal dimautkeun ku Allah. Ngan iraha urang bakal dimautkeunana apa? Ieu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Bakal dimautkeun di mana, terkayaan kumaha, sakumaha terus dicaroskeun ku guru urang nu mulia.
Hanya harapan semua manusia, baik mereka yang sering beribadah kepada Allah ataupun yang banyak maksiatnya, pasti dina maut mah hayang ditungtungan ku husnul khotimah harus. Salah sahiji ciri jalma nu bakal dimautkeun husnul khotimah cek ulama ahli tauhid, bahwa orang tersebut sering berdoa kepada Allah ingin dimatikan dalam keadaan husnul khotimah. Makanya wayahna urang setiap tos netepan dimanapun dan kapanpun setiap berdoa kepada Allah selipkeun tah doa eta, Allahumma inni as'aluka husnal khotimah wa a'udzu bika min syarril 'aqibah wa su'il khotimah fa hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Insyaallah mudah-mudahan dimanapun si husnul khotimah. Karena matinya manusia akan terbagi dua. Satu, ada yang meninggal dalam keadaan husnul khotimah, yang kedua ada yang meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Husnul khotimah berarti bagus ujungnya, su'ul khotimah berarti goreng panuntungannya. Ada orang kadang-kadang yang awalnya baik, sholatnya rajin, ngaji osok, sedekah tukangnya, bahkan puasa tak tinggalin. Ada sebagian yang di akhir hayatnya akidah Islamnya tergelincir, akidahnya hancur, imannya copot, meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ini mungkin gambaran su'ul khatimah Pak, lamun di Bogor di Lemur Simpuri kira-kira setengah jam timah ke wilayah Bogor kota. Di situ ada satu rumah sakit namanya RSJ, tetapi singkatan Rumah Sakit Jiwa. Pasienna jelema kilo KB, anu cager teh dokter jeung perawat. Setiap tanggal 17 Agustus dokter sok ngieu hiburan. Jadi jelema kilo di jero rumah sakit digiring keluar kita main bola. Abdi jeung babaturan sok iseng ka Bogor nuju alit sok alit lompat kadinya nonton jelema kilo main bola. Karena tadi jelema kilo ieu bola sing sumpuk ka mana we daek lompatna diambul diemprek-emprek. Jelema kilo keur main bola, abdi asup ke ruang dokter naroskeun. Pak dokter, ini kenapa orang gila suruh main bola? Cek dokter, menghibur masyarakat setahun sekali, mumpung ada momen memperingati hari kemerdekaan. Oh gitu, kehikmahnya cek dokter seneng cager di dia. Dikasih obat dok? Enggak, nanti saya tes ke dokter. Kamu lihat aja nanti. Selesai main bola, dipanggil hiji-hiji cek dokter. Kamu sini, saya apa? Iya dulu. Cari ada ke dokter. Molotov tinggal ke dokter. Dites ke dokter, dokter nunjuk karena irung. Cek dokter, ini apa? Pipi Pak. Gelok kene cek dokter. Tarik ke tukang di sel asupkeun. Nomor kedua dipanggil ke dokter, mus molotov tinggal ke dokter. Dibalikin pertanyaan ke dokter. Tadi mah dokter nunjuk karena irung ngajawab na pipi, akhirnya dibalikin ke dokter. Dokter nunjuk karena pipi. Cek dokter, ini apa? Hidung Pak. Saruas jadi tadi gelok kene. Cap lulus di sel lebah nukati lu kosma dipanggil ke dokter nges diuk hadapan dokter. Cek dokter, ini apa? Hidung Pak. Ini apa? Ya pipi atau Pak? Ini apa? Ya mata tuh Pak. Wah cek dokter cager biji. Kok kamu tahu? Saya suka mikir Pak. Pakai apa kamu mikir? Ya kayak ini Pak. Ayo nunjuk ke tanah. Cek dokter, ini apa? Bujur Pak. Awalnya pas halus ditanya bener jawabannya, tapi ujungnya kecoretan. Ini yang namanya su'ul khotimah. Gambarannya seperti itu. Sholat osok, ngaji osok, amal hadena loba. Dan ada sebagian manusia ketika meninggalnya membawa amal kebaikan, ada juga yang nanti di akhirat mereka termasuk orang-orang yang bangkrut, orang-orang yang merugi. Rasulullah nyampaikan ke sahabat, atadruna muflis, kata Nabi, kamu tahu apa disebut dengan muflis? Kata sahabat, apa ya Rasulullah? Kata Nabi, orang yang muflis itu orang yang bangkrut nanti di akhirat, orang yang ketika hidup di alam dunianya banyak amal kebaikannya, banyak pahalanya, tapi ketika di akhirat mau dimasukkan ke
surga, orang berbondong-bondong nagih kebaikannya sehingga habis amal kebaikan dan pahalanya. Justru sampai ada orang ingin dibawakan amal kejelekannya. Kenapa? Orang tersebut waktu hidup di dunianya sebelum meninggal dunia masih ada hakul adami yang belum diselesaikan. Makanya kita berterima kasih kepada kiai-kiai kita, kepada guru-guru kita yang mulia. Setiap ada yang meninggal diurang angges jadi kaprah kebiasaan, sok aya ikrar, ada bahasa mewakili daripada keluarga. Saya mewakili daripada keluarga, barangkali ini jenazah, ini mayit masih punya hutang piutang, cek urang Bogor mah gatal kakaitan sesama habul ada minujan selesai, bilihna jamaah di antawisna, ayo pernah kautangan, ayo pernah kejadian, rek bilang masalah non oke, mangga dongkap baik keluarga. Insyaallah keluarga bakal siap mempertanggungjawabkannya. Insya Allah ketika keluarga ada yang mempertanggungjawabkannya, mayit insya Allah sesama hubungan hakul adaminya sudah selesai. Yang penting pertanggungjawabannya diselesaikan oleh ahlinya yang masih hidup. Maka ulama kita dengan sangat teliti memberikan gambaran dan arahan kepada kita ketika mayit meninggalkan dunia. Di situ ada tirkahnya, ada tertinggalnya, ayah harta bandana. Jangan dibagikan dulu kepada ahli warisnya. Selesaikan dulu kewajiban si mayit tersebut supaya nanti datang ke akhirat tidak ada lagi jalan langsung untuk menuju ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang kedua, ada orang yang meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Nimiti nama kurang bagus. Lalu sholat diajak ngaji terdaik ngaji, bahkan kalau sok sholat kalau ngaji sok nyewaan. Kita zakat ngomong nang hamur-hamur harta. Diajak ibadah haji, kita berangkat ibadah haji nyebutna pelesiran. Tidak mau melaksanakan ibadah, tapi satu hari terketuk hatinya. Melihat anak yatim disantuni, terketuk hatinya. Aing tidak bakal mau. Bila baik hidup reki wae, mulai deket jeung kiai, deket jeung pak ustaz, deket jeung ulama, mau ikut sholat berjamaah, hadir ke majelis taklim, tiap ada pengajian dia hadir, banyak istighfar, bahkan keur dimoalkeun lagi keur tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ketika tobatnya diterima Allah, hatta ibu minatan di kaman ladan balahu. Orang yang bertobat dari dosanya ditampi tobatnya Gusti Allah, maka orang tersebut seolah-olah tidak pernah berbuat dosa, bersih dosanya dihampura Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, mudah-mudahan ya kurang sing dihampura dosa ku Allah, di mana dimaafkan sing husnul khatimah, yang iman sareng Islam ridwan ku Allah Subhanahu wa taala. Hanya ketika manusia sudah meninggal, kemudian dicabut terus nak malaikat Israel beras dan sebabnya ruhnya sudah terpisah dari jasadnya, dan jasad macamkan cek guru orang dia tadi jasad pada jero kubur aya nu buruk aya memang diraksa Gusti Allah, tergantung masing-masing amalan kita. Hanya kalau kita muhasabah selesai disolatkeun cana ka kuburan. Kalau orang yang meninggal tadi banyak amal kebaikannya, Pak, ruhnya akan melihat ketika orang tersebut sedang dimandikan, sedang dibungkus kain kafan, dimasukkan ke kurung batang, digotong, dibawa ke masjid, ruhnya meninggalkan. Kalau orang tersebut banyak amal kebaikannya, ruhnya dibawa ke masjid, apa kata ruh tersebut? Ya Allah, tolong ya Allah, cepat masukkan jasad saya ke dalam kubur. Kenapa? Karena ruhnya sudah melihat, Pak. Di dalam kuburnya sudah diluaskan 70 hasta, geus dihijauan ku hijau-hijau surga. Kesenangan-kesenangan kalimatan tos aya dalam kubur. Hayang geura ditaros ku malaikat munkar wa nakir, hayang geura nganikmatan, geura ngarasanan nikmatna kalimatan di dalam kubur Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau orang yang meninggalnya, yang meninggal suul khatimah, naudzubillahi min dzalik, itu ruhnya ketika melihat jasad dan dibawa ke masjid,
lamun cenah kadenge kudu hirup manteu ngapret ka luhur malupana kumaha cenah taruh mamang tong dibawa eta jasad abdi ka jero kubur geus teu di dieu kita diteu di masjid deukeut hirupna can pernah ka masjid ai geus maot jasadna mun dibawa ka dalam kubur hayang diteu di jero masjid Allahu akbar ngecerit lamun cenah nu hirup gadengeun yakin moal aya saurang urang acan pasti bubar kali bae ka masing-masing dia mana ininya non sebabna ternyata eta ruh memeh asup ke jero masjid memeh ningalikeun jasad ka masjid manehna geus ningali heula ka jero alam kubur nu bakal diteureun jasadna ka dinya ditinggali jero kuburna naon liang-liang geus mararuka geus area nalongtot hulu orai hulu kalajengking nu geus siap nyantokan jasadna geus nungguan di jero kubur. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika orang yang banyak amal kebaikannya mereka akan santai, mereka akan rileks. Ruhnya sudah ingin secepatnya dimasukkan jasad ke jero kubur. Beres datang di sholat rencana ke kuburan di adana Allahu akbar Allahu akbar keluarga tina pasangan digotong ditampak kudu timbul di jero kubur digolerkeun di luhur tanah di jero kubur. Ternyata siapapun kita, mau kita orang paling kaya, mau kita orang miskin, mau kita pejabat, mau masyarakat biasa, sudah masuk ke dalam kubur geus maot mah kabeh digoler hanya dibungkus kain kafan cuman diancol mah rada beda. Ieu mah Pak RT pangbageuna ka masyarakat tong digolerkeun urang tangtungkeun wae aya begitu. Ya kabeh sarua orang kaya digolerkeun, pejabat digolerkeun, ulama, santri, kita masyarakat biasa semua sama dan semua dibungkus kain kafan. Beres digolerkeun eta tali nureun silah tengah beuteut ada bersuku dibukaan deui kudu kunaon dibuka deui karena kita akan dihidupkan kembali di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa taala. Beres dibuka sangarekeun ka kiblat pipi nu belah kanan nempel urutan nu handap bahu nu belah kiri hadap liang lahat ditutupan make awi taneuh menangga gali tadi ku pacul ku garpu dikuaran deui ku garpu ku pacul diuruk ditincang dipadet. Jadi kuburan bacakeun talqin mayit bacakeun doa keur mayit selesai dibacakan doa bubar semua meninggalkan kuburan mayit tinggal sorangan di jero kubur. Cek Pak RT mangga rek aweuna mati heula abdi mah paneuring gaya cenah kembangan can diaurkeun caina can disiramkeun tutunggulna can ditancepkeun eta Pak RT kubageun ngarapikeun heula kuburan. Beres kuburan geus rapih kabeh Pak RT ninggalkeun kuburan rek kuy kaimanan. Ternyata 7 langkah Pak RT dihitung ku malaikat. Siapapun ketika sudah menguburkan jenazah orang yang terakhir meninggalkan kuburan langkahnya 7 langkah akan dihitung oleh malaikat. Lewat 7 langkah ruh urang nu tadi cabut ku malaikat hijau ieu ku Allah dibalikeun deui diasupkeun deui kana jasad urang. Posisi kerja kagoler nyahar kita pas ruh masuk langsung nangkap leungeun gerak dari darah jalan lagi mata melek lagi semua sempurna hidup lagi nampoe cahaya-cahaya. Ibu-ibu aing di mana ya poe amat ya asal aing tadi kerdahan yang salaki aing ka mana poe mau tak kaselok ka buhulan. Cek bapak yang motor aing ka mana pamajikan aing geuning awal ieu aya gerak-gerak tina motor can sadar geus aya di kubur. Leungeun mulai ngarampak naon dina leungeun geuning aya kapasan. Jabakna beungeut kapas sungkul ieu dibelikeun kana abak aing naon ieu baju aing ka mana ieu salah selalu.
mulai keangsep bau lumpur bau tanah. Nyabak kaluhur ning ieu tade, nyabak kaluhur ning ieu awi. Di situ Pak, manusia akan merasakan kekagetan yang teramat sangat, ketakutan yang teramat sangat yang belum pernah dialami ketika hidup dalam dunia. Sebesar apapun kita punya masalah, setakut apapun kita ketika hidup dalam dunia, jauh kemana-mana dibandingkan nanti takutnya ketika sudah sadar ada di dalam kubur. Dirinya mulai ngarapani, iya tadi, iya di mana? Hanya karena gelap belum ada cahaya. Disitulah akan hadir amal kebaikan kita yang akan menerangi alam kubur kita. Terutama sedekah urang, jariah urang, yang di situ ada nilai berbaginya dengan sesama, itu akan langsung pahalanya kapan di alam kubur. Sholat mengke di akhirat, ibadah haji maparan mengke di akhirat, umrah mengke di akhirat, puasa ke di akhirat. Kenapa? Itu untuk pribadi kita. Tapi sedekah jariah itu ada nilai berbagi dengan sesama. Makanya Syekh Abdul Qadir pernah mengatakan dalam satu kali khutbah yang paling singkat Syekh Abdul Qadir Jailani, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, bagaimana orang yang memberikan makanan kepada orang yang sedang kelaparan, orang yang sedang membutuhkan makanan sehingga mereka kenyang perutnya, karena kita kasih makanan, orang tersebut mendapatkan pahala lebih besar daripada membangunkan 1000 masjid ketika hidupnya. Masya Allah, kenapa di situ ada nilai berbagi dengan sesama? Makanya kita diarahkan oleh guru-guru kita, ayo yang punya harta, mumpung kita masih hidup, mana kosong sudah pakai mengurangan harta, sudah pakai kurang selera. Hanya iblis adalah makhluk yang sangat dibenci Allah. Makanya iblis Allah Subhanahu wa Ta'ala disungkun, dilaknat, dikutuk Allah. Kenapa? Karena iblis selalu menghasut manusia-manusia beriman kepada Allah. Ada orang dari rumah niat mau sedekah, di jalan dihasut. Balik-balikan karena udur. Balik-balikan karena epan, pakai ngusir, menang laut. Padahal niat dari sedekah. Datang ke masjid, ayah koropak liwat. Orang yang sudah biasa insya Allah akan ringan. Asup karena kantong odol, asupkan karena koropak. Mas, tadi tinggal itu. Kalau yang tidak biasa, timah mau itu lembar Pak, 100.000, 50.000, yang 1.000. Iya benar kok mataan, iya reksonakonnya Pak. Ayah koropak karena tuan kantong. 100.000 gede dari kan. Nah, iya udah efek 50.000. Nah, iya bang kusut 1.000. Jadi tinggal itu, asupkan ke koropak 5, tinggal di kanan kantong, 100.000 lu tadi. Kita bubar sholat, batu gas barali kaiman, hidi campur harbin batu kasih. PKM pun orang tuh balik cicing wae, setelah asupkan duit, itu berada di astagfirullah. Itu karena tidak biasa, tapi kalau sudah dibiasakan, insya Allah, kecil dan besar itu bukan ukuran. Nu penting ikhlas lillahi ta'ala. Walaupun kecil, kalau ikhlas besar pahalanya. Sebesar gunung salak kita infakkan emas, kita sedekahkan, tapi tidak ikhlas, tidak akan ada apa-apa. Ada orang kadang-kadang pura-pura ikhlas. Punten cenah pangarsa, ieu arek ngarek mushola sabaraha udunana. DKM 100.000 per kakak seminggu, jadi sabulan teh 400.000. Abi alhamdulillah ya ke aya rezekina, abi mah seminggu 1 juta. 4 minggu 4 juta, geus dina Pak. 5 juta ke eta sabulan. Dan abdi hayang ikhlas, mung ria, mung kayon kubator, hayang karena Allah. Bagus deh kira-kira begitu. Kalau mau diumumkan di masjid poe Jumaah, puntennya Pak, ya aja 5 juta, tong disebutkan ke abdi. DKM ke kumaha ngumumkeunana pan 5 juta teh gede bisa jadi fitnah. Bedakeun we ti hamba Allah, anu imana sisi jalan, tilu tingkat cetna warna hijau beureum koneng, aya mobil Avanza kajajar 2. Ayo ngomong kayak ikhlas karena Allah, tapi cirina di apa hiji-hiji aduh saya dewa pahala. Naudzubillah ini insyaallah kurang coba. Mudah-mudahan sarana mukhlisin lahuddin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di alam kubur langsung ke pahala.
Eta ibu-ibu terpilih keur ngaji harita ngasukeun ajis 2.000 rupiah kana koropa. Terila si ibu mawat datang ke alam kubur poe pas datang cahaya segede lilin nyamperkeun. Prai cam awak geus katingali bungkus kain kafan. Terhimpit di satu lubang yang sangat sempit. Jangankan berdiri, rek liuk geus teu bisa mentok manten sirah kadatan. Diceritan si ibu di jero kubur, ya ini mana ya? Dengan izin Allah, eta cahaya segede lilin bisa ngomong, ibu, tong diceritan dia percuma muak yang ngadengin. Emang apa gimana ya? Sing sadar, anjing geus aya di jero kubur, cek saha di jero kubur. Bikin di luar suara satu. Suara dari atas akan jelas terdengar oleh jenazah di dalam kubur. Tapi cerita jenazah di dalam kubur di atas tidak akan ada yang bisa mendengar. Akhirnya cerita si ibu, ayo di mana? Nges di dalam kubur. Sok negen luar suara satu. Beren incunan nilu ka kuburan. Anak-anak leutik ngilu ka kuburan dipangku ku bapana balik di kuburan datang ka jalan budak teh ingat akan dicerita ingat ka indung mama kabehnya ku indungna di jero kubur eta geus surah anak aing anak anjeun tuh keur dipangku ku bapana karek balik di kuburan nganteur anjeun dia kata bapana bari ngusapan ka wong budak geulis tong mamah-mamahan wae isukan meunang deui mamah. Jadi ibu aing keur sia di jero kubur sorangan gara salaki ngomong kitu menanya hadapan teu dicekek wae. Allahu Akbar tidak jelas Pak. Kalau makam posisinya di pinggir jalan raya, mobil liwat kadenge, motor liwat kadenge, sing selesrek salat sendal geus nganterkeun di kuburan tadi. Nu dipake ku jalan kadenge nu ngobrol kuburan kadenge ku jenazah di jero kubur eta geus salat salaki aing. Salaki aja tuh keur balikeun ka ieu. Itu dari surah Quran dikerja di tuh kalau aja dikerja. Allahu Akbar. Cerita cahaya sedililin aja. Ibu, tong sedih, tong hariwa. Kentong sia. Sanajan anjeun di jero kubur, anjeun teu sorangan. Ayah abdi teman sejati anjeun. Abdi dunia angan kuburan anjeun. Jadi ibu anjeun teh saha aku bager-bager teh. Salaki abdi anu janji sehidup semati, abdi mau ternyata wah dia. Anak sakitu lorona wan baturan hiji aja geuning anjeun bari abdi teu wau make ngabaturan abdi make nyangan kuburan abdi cerita cahaya sililin ai harita keur di lembur maneh aya pangajian ngasupan sabaraha kana koropa ibu-ibu ingat bener asal abdi ngasupan 2000 bener ku sabab aja ikhlas tadi ingat ieu 2000 teh ieu tuker ngabaturan anjeun aya naon sababna anjeun ikhlas eta ngainfakkeun duit 2000 ke kepentingan agama. Subhanallah. Ai Ibrahim ningali kuburan nu belah ditu ini kitu macam amas sigala 100 watt pan eta mah 100.000 mere. Ibu-ibu makanya yang bere 1000 mah tugas kicak-kicak sebenarnya. Tadi yang penting kuncinya ikhlas dari Allah. Salat kita ikhlas, rumah tangga kita ikhlas, menafkahkan anak pemajikan orang ikhlas, baca Quran ikhlas, puasa ikhlas. Insyaallah besar pahalanya. Semua niatkan liwajhillah karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang dongkapna ka dieu ikhlas rek ngabantos dorong-dorong pikeun almarhum. Insyaallah di mana urang maot bakal seueur bakal ngadoakeun urang sadaya. Di mana tidak keikhlasan urang ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, hanya ada pesan dari Nabi dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ada beberapa amal kebaikan manusia ketika hidup dalam dunia yang pahalanya akan ngalir terus, moal putus-putus sampai orang asup ke akhirat. Hiji ilman 'allamahu wa nasyarahu, ilmu nu diamalkeun jeung disebar luaskeun. Guru urang nu mulia ngamalkeun ilmu, ngajarkeun ilmu ka urang nu janten jamaah sehingga urang bisa maca Quran, urang daek salat, dina salat aya bacaan salat urang nepi ka bisa, rukukna nepi ka hatam, sujudna bener, i'tidalna bener, salatna khusyuk.
insyaallah menang pahala insyaallah eta ilmu diajarkeun ku guru urang sadayana kurang diajarkeun deui ka anak urang ka incu urang ka tetangga ka jamaah terus ini akan ngalir pahalanya sampai nanti kita masuk ke akhirat. Amin. Maka ulah bosan-bosan Pak, selagi kita masih diberikan kesempatan oleh Allah, kita punya anak, kita punya cucu, ayo masukkan ke lembaga-lembaga pendidikan agama khususnya. Kalau sebabnya dia bakal nyambung tapi ke akhirat. Kurang di mana mau anak membaca Al-Quran, anak sholat, anak puasa, padahal dikhususkan ke kurang di kolot pahala. Tapi ini bijaksananya Allah, maha bagera Allah subhanahu wa ta'ala. Sanajan budak tahu sudah paling urang, tapi urang dipasihan pahala ku Allah. Dan sebabnya tina hasil usaha urang dari anak, ngalmuan anak, sehingga urang mau anak geus daek ibadah, ieu bakal beri pahala ke urang sadayana. Amin. Kenapa? Karena ibadah tanpa ilmu itu akan sia-sia. Salat urang teu make ilmu, sok tingali punten. Setelah bulan puasa kamari musola taraweh terus budak-budak bujuri dalam meninggali taraweh di Mekah mah 4 jam nanti jam 9 mulai teh beresnya jam 1 karang beres baca lagi lawan imam teh Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim di Mekah kunaon nepi ka jam 1 karang beres karena imam di sana satu malam diharuskan mengkhatamkan 1 juz Al-Qur'an. Jadi 30 detik 30 juz khatam Al-Qur'an dibaca dalam salat sunah tarawih. Kalau kayaknya di Ancol kali-kali tarawih sampai jam 1 peuting. Imam assalamualaikum jadi ka tukang makmum tinggal karpet kubur. Kalau nyalahkan kali imam gak urangan menjadi makmum can sabar leres gitu. Jadi kita mah ya standar di urang lah ya ngan gancang teuing ulah laur teuing oge. Lu mau mentang-mentang jadi imam masih ngorang Fatihah disalapaskeun 20 rakaat mah witir 15 menit beres. Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Allahu Yasin Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Assalamualaikum warahmatullahi udah kola cocok atau di tukang emprak aki-aki sujud dari ini can sarokat aja karunya ya Allah dari subhanallah terlalu cepat jangan terlalu lambat juga. Ai urusan heureuy dina taraweh mah geus teu dicaritakeun dan di zaman baheula ge lamun taraweh sok kumpul mah heureuy. Abdi ngalaman nuju alit ka kubur kusuk-kusuk dicatat berjamaah taraweh. Ayo cek kirim jamaah Abah siapa? Datang ke masjid gitu. Oh Akbar di itu orang bolong goblok. Nu di dieu bolong ka ditu ai mushola can agreng siga ieu. Digir make bilik jabak geus rapuh nu hiji baru kadorong ka ditu nyeplos Pak. Bilikna rusak. Allah kali subhanallah bika model kitu eta taraweh ai digigireun mushola aya tangkal kadu tangkal duren leubeut buah pas imam tersujud keblung cenah tukang duren murah. Ieu imam bari sujud mikiran aing kumaha sok pabelan kumaha. Ingat aya bilik bolong urut nyeplos imam ngorogan kaluar. Ai makmum hayu we sujud. Cenah tukang ieu imam sinari sujud alilah. Nu hiji udang penasaran ningali ka hareup imam beuh ngorok imam ngaleungir. Udang kabeh ningali keluar keur murah duren imam ieu. Allah karim subhanallah. Ya yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Salat tarawih kada salat sunnah, sami jeung salat sunnah anu sanesna ruku sujudna kudu tartib.
kudu tartil dina bacaan Quran. Makana aya tumanina ukuran minimal cek ulama ahli fikih di mana urang ruku maca tasbihna annal kamalna 3 kali maca tasbih rukuna 3 kali maca tasbih sujudna subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Hanya ukuran bacaan di situ dibagi ulama aya anu tul aya tawassut aya oge anu hadar. Ketika tarawih didinya nu dianggo urang ukuran hadar ukuran paling cepat tapi anu teu ngarobah kana ilmu tajwidna sehingga teu ngarobah kana makna di ayat-ayat Al-Qur'an. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, contoh alipun dan ulah wakan dina salat, ulah wakan dina maca Quran, ulah wakan dina puasa, komo ibadah haji mah. Jadi bagi urang itu aya jalan raya. Pas ada yang bedu di mushola. Jadi tabu bedu saudaranya kan Pak. Di perutnya can keluar. Keluar ada Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kapan mushola ayeuna mah geuning Pak masjid rata-rata terus aya sampai kerang gitu. Beda jeung baheula nya baheula mah geuningan tihangna ge make awing luhur make hadeung gigir make bilik harapna ge talupuh awing menang beulah batak kabungkur mah baheula mah teu saeutik aki-aki balik salat datang ka imah reumah cai mah cek si mah abah sia kumaha make ceuring balik salat aing kejepet di mushola ada keur diuk di antara dua sujud kemudian talupuh didiukan ku jelema loba ngareket buka nu si abah geus lair nyopor sikina hiji ka ayo udang kapanerian talupuh geus rapat manteng ieu aing kajepet aya nama geus alagreng di mana ya begitu kadenge adzan make sapeker aya jami umur geus hampir 100 tahun ngan di seberang jalan ulah itu rek salat ka masjid datang ka sisi jalan ningali motor mobil sing suliwer abah kaulah ngira hanya berang rame amat ieu gandara pas ningali rehe lupa buru-buru nyebrang jalan tujuan rek sholat kamu sholat teu biasa olahraga kacapean beres nyebrang cicing di sisi jalan teu buru-buru asup kamu sholat bari tungkul we nyeklan tur da cangkeul cicing-cicing bulan itu budak orang perhatikeun ya siapa tidak tadi tungkul wae sehingga nama ieu keur bingungeun balik sholat rek nyebrang teu bisa bukan beres nyebrang rek sholat udah orang meni pede di dia aing kudu ibadah tolongan bae aki-aki aing serempang disampeurkeun teu ditanya heula mun gerowok di pangku disabrangkeun jeung kira-kira aki-aki disabrangkeun nganuhunkeun apa ngamak gitu molotot terekan budak orang budak sia goblok aing kudu disabrangkeun budak orang meni pede ngarasa aing ibadah teu narima dicarekan ku aki-aki aki-aki teu tahu diri batur napa di mana-mana ge ditulungan mah nganuhunkeun bawa melotot bari ngarekan abah loba masalahnya tah budak sia goblok kuki bingung budak orang nu salawing nambah aing kerek-kerek nyabrang rek salat kunaon Gusti disabrangkeun setelah dikasih penerangan anak muda baru sadar yo atuh aing salah atuh abah lain ngomong kita tadi kemarin ngomong aing ku cicing pahu usia aduh bahasa berat gedenya boleh aing bisa sorangan ini ibadah tanpa ilmu seperti itu baca Quran temake ilmuna wa ahdu bit tajwid atmun lazimun man lam yujawwidil Quran aslimun baca Quran temake ilmu tajwid lain menang pahala malah menang dosa. Alhamdulillah ini di sini wajibnya kita tolong berilmi maka doakeun guru-guru urang sing diparanjangkeun umurna yang selalu mengajarkan ilmu Allah dengan ikhlas kepada kita. Lamun cenah urang Pak rek mayar ilmu diajarkeun ku guru urang sadayana sah urut Masya Allah Sayyidina Ali
teh hamba ti hiji jalma abdi teh budak ti hiji jalma ngajarkeun sahur kami ku saking tawaduna Sayyidina Ali. Lamun urang ieu Pak hatam Quran 30 juz lamun cenah ieu arek dibayar urang ka guru urang kudu sabaraha mayarna 84 triliun bayar ka guru urang ku urang hatam maca Quran geus bisa maca Quran diajarkeun guru urang sadaya. Tapi disinilah guru-guru kita yang ikhlas tidak pernah menagih itu. Namun sebabnya karena Allah dari tidak ikhlas dari ta'ala. Nu penting kita sampuran jaga di akhirat. Batak pelakon sekali teh sepuh-sepuh urang, guru-guru urang, pusat-pusat urang sana. Sigi para jaga umurna disihatkeun jasmani rohaninya supaya terus bisa ngajarkeun ilmu Allah ka urang sadaya. Nu kaduana awwalan dan sholihan tahu amal kebaikan manusia yang akan tidak terputus-putus pahalanya sampai kita masuk ke akhirat. Kita sebagai orang tua ketika meninggal dunia, anak yang kita tinggalkan sudah menjadi anak yang soleh dan soleha. Kriteria anak yang soleh dan soleha hiji nurut ke aturan Allah di Rasulullah. Nu kadua nurut ka indung bapa jeung ka buruna. Nu katiluna ngadoakeun terus ka indung bapana sehingga amal kebaikannya seperti takhususkeun pikeun indung bapa tos ngaturkeun alam dunia. Mudah-mudahan putra putri urang sinjatan putra putri nu soleh sareng soleha. Kita lebatkeun ka pasantren, lebatkeun ka madrasah, jangan bosan-bosan ulah nepikeun komo putus asa abdi miwarang mantos diajakkeun atos nani urang teh geuningan deugeuh balik deui jangan putus asa sampai di situ. Terus kita berusaha. Adapun nanti sampai dewasa anak tetap ngerti nurut terus orang pertanggungjawaban nanti di akhirat akan masing-masing. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Urang mau nanggung dosa anak mau nanggung dosa kolot, masing-masing pertanggungjawaban kita masing-masing pribadi. Yang penting kita sudah melaksanakan perintah Allah ketika hidup dalam dunia. Nukatiluna au masjidan banahu, atau ketika hidup dalam dunia pernah membangunkan masjid Allah. Man bana masjid di dunia banallahu lahu baitan fil jannah. Orang yang ketika hidup dalam dunia pernah membangunkan masjid Allah, di akhirat bakal dibangunkan istana di surga Allah Subhanahu wa taala. Ternyata Pak, hadis ini dipakai prinsip oleh orang-orang Saudi. Orang kawasan Jazirah Arab, mau Mekah, Madinah, Irak, Iran, termasuk Mesir, termasuk Kuwait dan lain sebagainya. Mereka itu punya prinsip begini Pak, maaf. Satu keluarga, satu suami, yang kedua istri, yang ketiga anak. Anak mah misalnya ayah 4, berarti jumlah dengan orang tuanya dan ibu dan ayahnya berarti 6. Selama hidupnya mereka targetkan harus bisa membangun 6 masjid di dunia. Jadi seorang ini masjid. Bagaimana caranya? Mereka usaha. Dari hasil usaha mereka, dari hasil kasabnya, tiap bulan hasil gajinya diselapkan. Ini kumpulkan untuk pembangunan masjid. Ditarget sama masjid 200 juta, berarti kali genap 1 miliar 200 juta rupiah. Ketika sudah kumpul 1 miliar 200 juta rupiah, baru dialokasikan ke negara-negara yang membutuhkan untuk pembangunan masjid mushola. Mata kesedetik di orang Indonesia, ayat mushola, masjid-masjid marakeng Arab. Itu mereka di sana. Satu keluarga lamun 10 orang, indungna hiji, bapakna hiji, anakna 8, dan 10. Target mereka selama hidup harus bisa membangun 10 masjid. Urang mah atuh hiji direreong ku urang sadayana, ku masyarakat urang sadayana. Mudah-mudahan di masjid sing jadi saksi yaumil qiyamah, di mana urang jamaah siratal mustaqim dibawa ku ilmu salat, dibawa ku masjid nepi ka surga Allah Subhanahu wa taala. Muka opatna au baitan libnis sabili banahu. Ketika hidup dalam dunia kita pernah membangunkan majlis taklim, asrama yatim, pondok pesantren, asrama-asrama untuk lembaga pendidikan agama. Ini pun semua akan dicatat. Talhaku min ba'di mauti, tidak akan putus pahalana nepikeun ka urang kuih ka akhirat. Terakhir au shadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi. Talhaku min ba'di mauti, sedekah jariyah nu dikaluarkeun tina harta urang, keur urang waktu hidup keneh, keur urang waktu sehat keneh. Ieu cekan Nabi fi sihhatihi wa hayatihi. Mau berbuat amal kebaikan, tong dingkengke bisi keburu jadi bar. Jangan dinanti-nanti takut keburu mat. Jangan dientar-entar takut keburu mat. Mumpung padang rembulane cek Sunan Kalijaga, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yuk sorak-sorak hore
mumpung Allah masih hidupkan kita, Allah masih berikan kesempatan kepada kita, gunakan nikmat dan kesempatan ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sunan Kalijaga Pak Punten cerita seketik saya jadi tutup. Beliau adalah seorang waliullah. Waktu masa mudanya beliau anak seorang tumenggung di Tuban, namanya Tumenggung Malatikta. Ketika mudanya ada di situ, karena di zaman itu masih zaman kerajaan, sistem monarki, akhirnya di kerajaan tersebut terjadi ketimpangan sosial. Pajak dari masyarakat dikumpulkan oleh raja, sementara tidak dialokasikan lagi untuk kepentingan masyarakat. Yang terjadi, masyarakat banyak yang susah, masyarakat banyak yang melarat, masyarakat banyak yang kelaparan. Raden Said ketika masih muda bergegas, Pak, punya ide, namun dia caranya dia masyarakat bakal bermohon kepada ruku. Akhirnya ngomongin Pak, namun penting ditaregos, dia pakai seperti pakaian ninja, masuk ke gudang-gudang pemerintah, nyokotan beas, nyokotan paret, dibawaan ke lewur, germanggul beas di lewur, bertemu dengan seorang kakek-kakek jagung badak, pakai udang, pakai sorban, pakai jubah, mawa itu tina emas segede eta Raden Syahid ningali aki-aki bawa itu tina emas segede bitis, ngapuleun ieu bawa kasieun aki-aki leumpang di leuweung sorangan bawa itu tina emas segede bitis, lamun direbut bae di iteuna beunang jual ka pasar Cisoka, yakin bakal menang 200 juta, belikeun bae ka rabias, bagikeun ka masyarakat. Niatnya sudah baik, hatinya niatnya sudah bagus, ingin menolong orang-orang yang susah, dan ternyata setelah itu dirambut lain kalahkah benar suku Raden Syahid ambles ka jero bumi, makin ditarik makin ngajeroan amblesna, makin ditarik makin ngajeroan amblesna. Sadar diri yang dihadapi bukan kakek-kakek biasa, padahal Raden Syahid seorang jawara, ilmu kanuragannya tinggi, tanding harita, tapi rek rambut eta intep teu beunang, minta hampura bah, abdi hampura tos culangan ka abah, tos suladang ka abah, tujuan abdi mah bah ieu itu abah rek dijual ku abdi, da ieu teh tina emas rek dibelikeun ku abdi ka rabias, rek dibagikeun ku abdi ka masyarakat. Kumaha ceuk abah? Bener, tujuan maneh geus bagus, niat maneh geus bagus, hayang nulungan jalma keur kasusahan, tapi caramu yang salah. Islam tidak mengajarkan perampok, Islam tidak mengajarkan mencuri, masih banyak jalan yang harus kamu tempuh. Tah ayeuna seueur Pak di Bogor, di mana-mana loba anu niat tulungan ngan cara anu salah. Ye pake duit tak 1 juta, ngan ngabalikeun ka 1,5 juta, wayahna unggal isu kudu diuk berjanji, saya berjanji. Ada yang seperti itu? Tujuannya baik, hanya caranya yang salah. Maka cerita aki-aki, ternyata itu aki-aki adalah seorang waliullah yang bernama Sunan Bonang. Bah, abdi handi hampura, dihampura ku abah, ngan abdi handi aku jadi murid abah. Maka aya syaratna, naon? Tinggalkan pekerjaanmu yang seperti ini, cari pekerjaan yang lain. Insyaallah kamu dapat ridho Allah. Dibawa Raden Syahid ke sisi wahangan, ia itu Sunan Bonang ditancapkeun sisi kali di sisi wahangan. Cek Sunan Bonang diuk di dirinya, sanungtung kula can balik di kaya tempat, dia pula waka ingkah di tempat, pula waka ngeser, walaupun hanya ngasopur sejenak, siap laksanakan Pak. Raden Syahid ditinggalan kuburna, menguji kesetiaan seorang murid kepada guru. Sunan Bonang berangkat dakwah keliling Nusantara. Raden Syahid ditinggalkan selama 3 tahun Pak. Sunan Bonang kuwi kadinya, awak Raden Syahid geus timuh kuluput, sudah berlumut badannya, maka wajar penenggelar Sunan Kalijaga. Di urang geloba nurutan daerah nanti balik Sunan Jaga Kali. Kali ieu dikerja di sisi wahangan. Raden Syahid mawiridan dijajahkeun doa lagi, Allah waj'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sagira wa fi a'yunin nasi kabira. Itu petuah Raden Syahid, petuah Sunan Kalijaga, mumpung pada rembulannya, mumpung jembar kalangannya, yuk sorak-sorak oleh, mumpung Allah masih hidupkan kita, Allah masih berikan kesempatan kepada kita, gunakan semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, niatkan ke ibadah ke Allah Subhanahu. Mudah-mudahan pada orang sing ditampi Gusti Allah, dosa orang sing dihampura Allah Subhanahu wa taala,
keluarga urang sadayana dunia akhirat sing dibarokahkeun ku Gusti Allah, di mana urang moal sing husnul khatimah di akhirat sareng keluarga urang, guru urang, jamaah urang sadayana lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan sasieun sabeuyeun sing aya manfaat sing aya barokahna tos pasti selepat sareng salahna hoyong dihampuran ku sadayana. Bade ngampura kami bade. Alhamdulillah hatur nuhun. Saya kira piatur adarullah ya majma'in bila taufiqul hidayah wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, demikianlah tadi materi ceramah agama yang telah dibawakan seputar tazkirah